selanjutnya ya ayeuna urang keur dibentuk gitu. Aya urang jalin persaudaraan gitu. Ayeuna teh saatna urang untuk haideh gitu urang ke depan di kosuma ieu. Soalna timulai sanges beres 212 didinya geus kaciri memang nu bener-bener maksudna munafik nu belah ditu gitu ya. Contoh mohon maaf deh ya. Yusuf Mansur gitu. Kan ngabila Jokowi. Lanjut dan Tuan Guru Bajang gitu. Urang secara nu memang yakinkeun bener. Urang sangat-sangat bisa nerima model pembelaan gitu. Cuman di satu sisi ulama urang ngajaga gitu. Dalam artian ketika ayo hargai gitu. Hargai pilihan manehna gitu. Tadinya urang masih keneh diseleksi soalnya kenehnya di pas perang Badar di pas perang Rasul rata-rata orang munafik teh strateginya teh keur baheula teh pikeun ka ayeuna. Ilu ke barisan urang. Pernah ngabaturan nya ngopi biasa barang gitu. Tangki di perjalanan urangnya geus puncak-puncakna janji Allah teh geus datang gitu nya. Kan diajak geus mau ulah cenah. Ulah urang gitu. Jadi istilahna urang pura-pura ilu diuk jeung urangnya ilu bergabung gitu. Seolah-olah muslim tangki di pertengahan manehna nu bener-bener jihad itu bisa mundur, malah urang ditarik. Termasuk dosa besar ketika orang lari di kancah peperangan. Dosa besar. Dosa besar ketiga sana. Jadi sangat wajib gitu seorang muslim untuk meninggalkan rasa pengecut gitu. Ketika memang memakai baik meninggal di medan. Tapi kudu jelas lah gitu nang balik deui. Maksudnya kan dalam TPK ayeuna model Ma'ruf Amin ya model lain masih kena ngalimatkeun syahadat gitu. Itu bisa. Jadi memang peraturan itu bisa gitu. Memang iya tidak bisa. Nah, sekarang sebenarnya yang ada di balik ini semua itu siapa? Kita tidak bisa menjas Ma'ruf Amir sebagai itu juga gitu, yang munafik. Kita nggak tahu hatinya seperti apa. Kan? Di balik ini semua siapa? Gitu. Saya kan Ma'ruf Amir pernah jadi pemimpin kita juga gitu kan, MUI gitu. Dan juga ya tahulah umat Islam rasa menghormati terhadap pemimpinnya, khalifahnya kayak gimana. Entah emang bener Megawati di belakang sini. Tapi lamun Megawati doang maksudna apa pasti akeh gitu kan aya. Maksudna lamun Megawati banyak icon doang gitu. Menang mentah-mentah anak sekarang mau aya kene. Ya, tambah lagi aya dulu. Walang tardo angka Yahudi wal Nasoro teh hatta tabiya milatan. Semua ridho. Sebelum orang iya mah. Sebenarnya Yahudi dan Nasrani. Tapi entah apa kita mau mendekati dengan perang terakhir. Entahlah. Pasti kan. Maksudnya aneh jadinya. Iya, ada melenceng sedikit ngomong-ngomong akhir zaman. Nuku aneh diulang dari kamarina. Memang gitu ayat hadis nu berbunyi kieu. Di akhir kiamat katanya tentara Imam Mahdi bisa melihat gitu nya tentaraan orang kafir. Tulisan ini kafir. Nah tarangna. Penafsiran aneh gitu ya. Mohon maaf gitu ya. Mudah-mudahan itu benar. Ayat 2. Pertama dina tarangna kafir teh menunjukkan kena wajah. Maksudnya secara fisik atau memang secara arahan pandangan gitu. Nah itu. Jadi ketika seorang di antara orang di luar misalnya secara fisik anu make anting gitu, berarti bisa dibilang memang menunjukkan wajah kekafiran. Walaupun misalkan pantek kitu Islam justru didinya awalna anting, nih ngomong kamar kecenana. Awalna anting diciptakan maneh teh untuk menandakan bahwa orang teh gay. Lelaki nu make anting bahwa orang teh gay gitu. Terus awewe gitu, atau awalna gitu, lelaki make anting. Antep dina sejarahna awal gitu kemungkinan besar haju nu kadua aneh geus nunjukkeun ka sinana. Ampura pamuka ke YouTube. parem. YouTube kan haju si Justin Bieber atau Hampura aya itu ya. Candira aya. Aya ini hidung haju deh kurang cabut tadi. Cabukannya langsung.
iya emang ya, tapi nya lama Elnit itu apa? Hah? Elnit. Lonte. Oh, lonte. Pelacur. Yang Ke sini kita. Mm. Dulu tuh yang sini ke kita buah. Nah, Justin lah. sama emang guys. Justin Bieber tong. Oh itu benar. Iya. Nah, tong. Saya itu. Selamat datang di acara GoFood 3K. Cek suhu, Balik ke cuci nih. tangan, gunakan Kan. sikap pengaman, dan kirim tanpa kontak fisik. Cara aman bisa makan dengan Lama nyaman. banget nih. Oh, ini covernya doang nih. Covernya. Iya itu. Untuk maksudnya balik ke kita. Nampak, iya sah. Atau buat tuh, pas ada awal, bencong-bencong. Terus menunjukkan ya wajah kafiran. Pas model gitu, atau misalnya, ini memang menggunakan atribut aww gitu. Misalkan pura-pura banci gitu nya. Mungkin tanpa sadar orang baheula didoktrin untuk lucu gitu nya. Cuman dia hanya pernah nempok dilarang orang untuk menggunakan pakaian wanita. Maksudnya Emang berbau budaya. mengurangi kejantanan orang gitu. Sebagai seorang laki-laki. Iya itu sesungguhnya nih. Iya. Murni Dia mikir kayak tanpa ada. tambah lamun dunia maksudnya dina tarang eta. Penghadapan manehna di wajah teh dina bahasa-bahasa hadis tadi. Maksudnya penghadapan nu sering kumaha dilakukan sih. Misal mengarah kiblatna ke Amerika, berarti pandangan manehna kesepna Amerika gitu. Atau misalkan ayeuna urang kiblatna ke Korea gitu. Tah didinya jadi mulainya. Berarti lamun sakiran tempo lalaki-lalaki orang Korea teu mirip lalaki sama sekali. Maksudnya dari segi perawakan gitu nya, dina urang hampura gitu. Kalau kita bisa goyang. Aju maksudnya pelebah ina oke. Mulus teh mulus gitu. Aju nempok irung bersih. Korengan. Teu menunjukkeun lalaki gitu. Jeung sejaman di lo mau gitu Tapi maksudnya. dipujanya Mangkana bahasa nangke namun di mana poe akhir ini ikat saudarimu ibumu tina dajal eta nah mungkin gitu bahasana untuk sesuatu yang mengikat cek aneh mah kurang pas oge maksudnya diikat fisik gitu nya ya walaupun wallahu alam masalah tafsir mah gitu yang masalah memang kadinya gitu maksud tujuan nabi gitu memang kutalian tapi kurang wajib mewaspadai buah eta masalah keimanan gitu bahwa nu di mana-mana jemaah ente misalkan orang dengan genjotna sering ngomong adik orang istri orang ulah ke bioskop ulah nonton konser ulah ieu mainnya ngerasa wah ini asli talian ya di imah pasti betul tapi ieu urang ngomong-ngomong ieu urang diskusi lawan di lain nih ngomong ka dieu teh sudah mal beres ya arah tujuanna gitu tujuan aneh Sampai lama terima. Oke, orang masih seperti ini. Urang bereskeun di pelebah ieu usah ada bahasa lama. Aya lanjutan di aya bahasan-bahasana. Aya tujuan aneh ka dieu di kangronnya. Ya tujuan aneh di ka dieu maksudnya mempertemukan salah sahiji orang-orang anu terhebat bae. Aku keun. Jadi kieu untuk ka ngenang gitu nya. Si Robi ieu renaknya salah sahiji guru urang gitu. Di keur urang sakola keneh. Si Robi. Jadi maksudnya ulah sampai nganggap remeh mengurangi derajatna itu. Pelebah makhrajul hurufna si Robi di atas urang jauh. Lamun secara keimaman imam jadi sholat si Robi lebih berpengalaman. Khutbah mah memang semina. Jadi ulah sampai gitu mengurangi derajat rasa hormat urang gitu. Guru urang. Belum biarpun misalkan katempon heuh bebaturan gitu nya jeung ieu. Lamun masalah kain namun sinana. Memang di antara namun yang urang butuhna prajurit-prajurit memang teguh gitu nya. Memegang teguh syariat Islam teh pokok tah sinanang diadana. Serius? Iya maksudnya ieu lain memang keur urang memuji haji urang kudu takabur gitu nya. Memang kieu faktana gitu. Dari pelebah salat tahajud, pelebah salat duha, salat berjamaah jeung salat-salatna gitu. Teu bisa diragukeun gitu, pelebah puasana. Jadi an hayang gitu di dieu. Urang fokusnya lagi tujuan urang itu berkumpul di dinya, mantap naon.
jeung anu oge geus minang ka ente duaan ngomong gitu ane teh hayang ngumpulkeun gitu orang-orang anu memang ku anu bisa dipercaya duduk gitu nya haju urang ujung-ujungna gitu nya menciptakan ku anu bahasan-bahasan bahula silaturahim eta maksudna nyen perusahaan gitu anu memang berbasis ane pasti ngomong pas nu opasina remas properti na bank na ngomong lagi properti kardus awas kardus rata-rata di sinar mas Oh ya. kardus nek kardus balik nang nek di mall nek sania kardus teh di sinar mas awas lah salah eta Kan emang Sinarmas mah kan dia pabrik buku kan. salah kabeh pada awal nama perusahaan tukang bangunan pada awalnya bank aya geuning bank Sinarmas haju saruan mall pada BTM kos gitu mas Trans Studio ya main apa sih ikut andil maksudnya aneh kayak gitu mengumpulkan orang-orang terhebat gitu tanpa mengurangi rasa hormat keduaan oke gitu nya masing-masing urang boga kelebihan jeung teu bisa oge masing-masing di urang hayang ini teu pang lebihna gitu jadi justru aneh yang di itu kan diuk bareng hayu urang rumuskeun pas kumaha contoh ayeuna gitu aneh ge mantak aneh yang motor gitu nya memang kebutuhan yang motor gitu Kang aneh oge gitu ngabawa si Nanang inget ya beneran si Robi teh pan cek ente teh butuh karyawan maksudna pagawe gitu tah bawa si Nanang beneran lagi bisa ngedesain atau misalkan memang di Ciber nanggung karena ku aneh teh kajangkau dengan kekurangan aneh segudang kekurangan aneh gitu nya bawa bisa dipasarkan ieu aneh yang maksudnya yang menciptakan kerjasama tetapi di dia gitu nya aneh oge hayang sama sekali aneh oge gitu begitu engke urang geus Jawa Jaya si gede gitu hayang ngarasa wah aing paling berjasa gitu sama sekali gitu di dia atau misalkan hayang ngerasa aing gitu aing paling boga untung gede gitu. Justru ketika sesuatu memang hal keduniawian gitu ya misal orang nyen kerja sama bisa dimusyawarahkan bisa dihitung dan jadi ane ingat pepatah kata Jepang teh lebih baik untung setengah daripada tidak untung sama sekali gitu. Hari itu jadi mun sakirana ane salah siji ngomong gambaran nu kamari paralon teh ya kumaha misalkan nu bakal anu nyerang aja pada bisa didiskusikan ya nah gitu nya ieu undangan urang cetak gitu nya contoh-contohna brek lansakeun laku ku ente laku jadi duit 1 juta si modal teh 400.000 urang cokot heula nya ku modal misalnya modal si Robi tah pan kurang buka untung 600.000 tah kumaha misalkan urang 600.000 teh bagi 2 nah mangka didiskusikeun gitu dengan pemasaran urang misalkan begitu bismillah jadi ulah sama sekali dirinya aneh oge henakna digitunya nah dengan aneh oge sih maksudna ngerasa kieu cenah ya urang mah cenah hese nanam gitu nya di luliang mah Cina deui cenah ya memang urang kurang ulet karang mah urang misalnya kapan gitu nya geunah ngopi boga masalah saeutik geus lah cenah urang hijing si eta mah ulah cenah ulah daek cenah nah tuh kamari geus mah cenah teu dihargaan cenah urang maksudna ya Allah di bang masalah gitu bisa menghancurkan ya ketika kita bersaing gitu justru atau misalkan klarifikasi punten ya urang kamari urang panggil di jalan ente teh urang mah geura pada teh hampura pugus cenah dulur katabrak eta urang teu nemponan naon cenah wah maka kejadian kos gitu soalnya sering ngadengi keluhan gitu baturan aneh ngadukun kasih aneh ngadukun ku ada jalan tangan gitu wah mah batur kereka buru-buru cenah pugus ku aing misalkan pugus aing nempo sia kamari gitu aing nempo sia teh nyileuk aing padahal aing teh ngomong naon memang nempo doang gitu ngerti teh henteu ngageron teh padahal aing nempo digeus itu pakai motor itu pada gitu justru di dia urang sama sekali dinya di awalna urang ya kategorikan mohon maaf gitu kata-kata yang memang kudu keras untuk sesuatu yang memang sudah terlampau jauh gitu urang misalkan jelema urang obat urang terlalu jauh ngobrol urang udah sing pedas ulah ngalaunan urang pangkat kabehan terbalangsa gitu bener teh di dia anu siji dia jelema anu berpenghasilan sehari 10 juta gitu nah mangkana urang bersatu contohna pas teu Nabi sama hijrah ya tak lemu ku anu ditempo orang teh ya Kang Rob selama Nabi periode 10 tahun eta orang nu asup Islam teh nu ilu hijrah gitu
200 jelema kurang tempo 10 tahun. Tapi begitu di periode Madinah 13 tahun. Maaf 13 tahun. Tapi begitu di periode Madinah 10 tahun eta menjaya berpuluh-puluh ribu orang langsung ikut. Ngomong kayak mana? Pangkat itu kudu tonton iki. Kalau basalahan. Ai hiji memang begitu hiji beres Fathul Makkah eta pembebasan kota Makkah. Berbondong-bondong eta suku-suku Arab nu Arab Islam. Nyatakeun tapi kan kasapoe teh di kerumunan imah Nabi gitu. Dengan orang-orang Yahudi nu bahasa orang Arab Badawi gitu nya. Arab Badui antu gara bergesopan ya Muhammad jadi urang ieu agama ente. Nah di dieu urang aneh mah gitu nya. Mudah-mudahan enak maksud aneh hayang menjalin pertemuan. Padahal itu dia aneh aja kan jadi baturan aneh. Cuman tuh bisa cenah keur mana keur aya perkumpulan padahal aneh orang-orang terbaik doang gitu kan aneh punya gitu keur kumpul. Gitu. Jadi orang masing-masing kemuliaan orang hayu gunakeun. Tak orang kekurangan di mana ampura orang bisa pergi di itu. Tak orang hayu boga kekurangan minimal dina berbagi informasi nah oge kitu nya. Orang bisa saling bersatu. Nah, aneh oge Kang Robil. Pan aneh minang TS. Aneh oge mah sudah berusaha untuk tuh mudah-mudahan mulia. Di lemur aneh teh aya TS gitu maksudnya Pak Suci. Untuk memperkuat gitu nya. Pugu aneh ge hayang lah misalnya ente ngayakeun pelatihan mah. Berlatih bareng lah bahasa. Oh iya. Kalau ngelatih aja terlalu. Seriusan, aneh baheula kan pernah iwan tarung derajat, tapi menurut aneh nggak sesuai dengan nggak sesuai dengan iya gitu kan. Kalau TS istilahnya masih soft, bukan dalam artian masih bisa kita ikuti lah gitu istilahnya kan, nggak terlalu keras kan. Lamun TS kan senina aya gitu. Kalau tarung derajat menurut aneh lebih kepada gelut tuh gitu kan. Kalau untuk dari segi seni dia belum kurang begitu. Iya. Terus masalah tadi kalau memang mau menyambung kepada masalah bisnis, nah sebetulnya paling senang lamun misalnya diajarkan masalah bisnis gitu. Apalagi kan aneh ini kan seorang pembisnis gitu kan. Apalagi kalau diajarkan kerjasama, aneh malah lebih senang deui. Sebetulnya kieu. Menurut aneh bisnis ieu nya bisnis undangan ieu dibilang menjanjikan ya lumayan. Alhamdulillah selama periode bulan Oktober ieu tak aneh kayak arek-arek ngobrol masalah keyakinan ka Gusti Allah teh kumaha sih urang kudu bener-bener yakin. Di antara masalah kamari urang ieu teh nikah teh asa kasih dieu teh Aisyah hayang nikah bukan naon cenah. Singkat itu yang kawin gitu kan itu udah tahun gitu. Singkat itu terus Aneh buka target 1 bulan 5 juta bersih tak? bersih. Dengan bismillah dengan bismillah bari jeung diyakinkeun ku aneh di jero hate lamun urang boga niat baik bismillah la haula wala quwata illa billah dan tanamkeun dina hate bahwa memang gak ada la haula wala quwata, benar-benar gak ada penolong lain kecuali Allah. Dan memang tanamkeun dina jero hate bahwa hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah Allah penolong urang. Teu kudu urang minta kasaha, teu kudu urang berharap kasaha, mesti berharap ka Allah. Gantungkeun cita-cita urang ka Allah maka jelema. Gantungkeun harapan urang ka Allah, insyaallah Allah ditangtayungan gitu. Sebetulnya bagi aneh kahiji gawe can tetep lah gitu istilahnya, can punya penghasilan tetap. Kedua perusahaan aneh can besar kieu asa tuh mungkin mendatangkan uang 5 juta bersih dalam sebulan. Tapi jujur kayaknya alhamdulillah selama bulan 1 November ketika ayeuna anu uang real yang udah kakumpul 7,5 saking ku ieu bahkan aneh ayeuna aya target deui kumaha carana bulan ieu kudu dapat 10 bersih. Lamun misalnya geus menang 10 bersih aneh mah hayang ngupload gue hasil yakin bener ku aneh si apa betulnya si Ari tah ku aneh dikitukeun wah hirup
urang kudu yakin kasar ke Gusti Allah seriusan lamun urang boga pernyataan bari jeung pernyataan eta bagus bismillah Allah bakalan ngejamin kok Faiza azamta fatawakal Allah ta eta ayat anu selalu ku aneh di naonnya diresapi dalam jiwa gitu maksudnya dijadikan satu motivasi yang paling hebat ketika naonnya ketika kita sedang lagi down ketika kita lagi dalam sedang masalah kesulitan ya emang bener Faiza azamta fatawakal Allah gitu ketika emang urang geus berazam ketika azam eta sarua cara niat cuman bedana antara niat jeung azam kalau azam eta bener-bener gitu lebih bener-bener gitu daripada tingkatan daripada niat kalau emang orang harus membulatkan tekad tawakal Allah tawakal ke Allah gitu innallaha sesungguhnya Allah eta yuhibbul mutawakkilin menyukai orang-orang yang bertawakal masalah rezeki mah ke Allah gitu. Aing orang gawe kayak masalah rezeki mah ku Allah lamun misalnya kembali kepada pembahasan bisnis tadi lamun urang hayang ayeuna hayang boga perniatan arek nganjalin bisnis bismillah tawakal ka Allah hayu urang arek ketika mana coba urang ieu tempokeun tah kembali kepada bisnis namanya lamun ku ane dilihat progres undangan ieu emang lumayan alhamdulillah maksudnya dalam artian adalah bisnis yang kedepannya bakal menjanjikan. Nah cuman dalam bentuk apa? Nah jadi Ane pernah ngejual satu model ke orang nanggung. Dia kan dia kan nanggung. Dia nanggung kan dia. Ku Ane ditanya kan ayah kan gawe damel naon ceritanya. Abdi mah kieu we bari ngagrab. Bari nyetakan undangan cenah. Oh nyetakan undangan oh ya nuhun abdi ge meseran belangkona di Bogor jauh bayangkan orang nanggung ke Bogor beli belangko undangan jadi belangko undangannya dia belangko yang memang kosong ya pan awalnya kosong ya cuman kita cetak jadi ayaan gitu terus semuanya maaf kos kieu awalnya dia kosong mungkin jadi kita nyetak ieu nah jadi kayak orang tinggal nyetak pakai mesin ieu jadi kita nggak usah harus proses berulang-ulang karena itu akan memakan waktu banyak kalau misalnya orang nyetak yang iya. Nah di daerah Nanggung kebetulan lamun ku ana kamari ditempo kan ada kamari Nanggung bari nempo lokasi aya sih gitu percetakan di sekitar gitu ternyata eueuh aya mungkin cuman nggak besar dan di antara yang sulit untuk didapatkan itu bukan undangan Kang Dul lamun undangan loba di mana ge aya tapi kos kira ya nah iya undangan kos kieu belangko kos kieu akan jadi peluang kalau seandainya orang daek memasarkan cuman lamun misalnya orang daek modal untuk belangko ieu ya emang harus siap keluar dana cukup banyak di antaranya ayeuna ane teh keur arek naonnya kerja sama ujing betan ane anu di pasar Sabtu dia ceritana boga ieu nya boga bapakna boga kosan lain bukan kosan jadi buka warung gitu warung anu ngajual plastik gini kan plastik toko-toko bahan kue manehna geus langgaran jeung aneh geus kerjasama masalah belangko undangan terus yang kosong dan memang ada undangan yang memang ditulis tangan kayak gini nah eta ge sebetulna masih keneh laku zaman ayeuna jadilah misalnya andut atau tadi kan mau kerjasama soal masalah dia aneh mah malah seneng nah gimana caranya kerja sama orang dalam pembuatan belangko ieu nah nanti mekanismenya mungkin ku aneh akan dijelaskan lebih lanjut gimana mekanismenya berapa modalnya terus berapa belangko yang harus kita buat jadi orang lebih berkembang dari ketika orang jadi pemasok gitu loh jadi pemasok belangko karena pasar kita nggak cuma orang yang mau bikin undangan tetapi percetakan kecil yang bisa yang enak saya di Nanggungnya kita survei dari Nanggung itu ada berapa percetakan kecil karena percetakan kecil pasti bakal naik anu kos kieu
dan mereka meuli nu kos kieu ka Bogor. Kenapa tidak urang nyieun kos kieu, misalnya orang nyieun 5 model, kita datengin satu-satu, Mang kita punya belangko nih, hargana sekian sekian sekian, naon sih lamun misalnya arek pesen kita siap anterin ke ieu, pasti mereka bakal antusias gitu. Nah itu bakal jadi peluang sebetulnya untuk kita, daripada mereka mungkin berpikir daripada aing jauh-jauh ke Bogor mending ieu we, kalau harganya sama, kualitasnya sama, desainnya modern kan gitu. Soalnya ada ge meuli dud, meuli belangko ya contohnya dengan contoh nah belangko iya ya yang aneh beli di Bogor, pasti percetakan kecil mereka akan yang nukos kieu kan percetakan cara aneh gitu. Makanya orang lama misalnya orang arek, orang bikin ya album sakieu, tapi ini khusus untuk model yang memang kita pasarkan. Iya teh nukos kieu teh ya kosong awalnya mah. Oke, kita beli di Bogor bahanna. Jadi si percetakan kecil itu tinggal nyetak di mana gitu. Makanya orang masukkan naon sih stok undangan yang memang bisa ready atau bisa manena iya gitu. Target orang gak hanya offline tetapi online. Ya di Shopee, Tokopedia, di Lazada gitu, justru bakalan lebih luas jaringannya, dan ini akan jadi peluang usaha yang lumayan menurut aneh ya kalau kita tekuni gitu. Nah itu untuk jadi bahan pertimbangan aja gitu istilahnya. Nah teruskan serius teruskan lalu aneh maksudnya aneh hampura oke bisa terlalu ikut terlibat sama pribadi aneh